ari mutus hukum ala gaibin kang bakarna nu teu aya tina majlis hakim bitawarin lantaran ngumpet di imahna, dipanggil ku hansip di tangan ka imahna, horeng nyamuni itu dipara itu di lalangitan. Jaijun putusan hakim kemenangan ada di tangan si Zaid berdasarkan dua saksi bahwa Bakar boga hutang 10 juta eta hukumna wenang. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal qada'u ala gaibin anil baladi wa in kana fi ghairi amalihi aw anil majlisi bitawarrin aw ta'ajjujin jaizun fi ghairi uqubatillahi ta'ala. In kana limudain hujjatun walam yakul huwa ail ghaibu muqirrun bil haqi balidda'a juhudahu anu yaljamuhu taslimuhu lahu al-ana wa ana mutallibuhu bidalika. Wal qada'u utawi putusan hakim ala gaibin ingatase muda aleh kang gaib anil baladi saking daerah wa ingkana lan sajan ana ya si gaib pigeri amalihi ikut tetap ing dalam lian tempat pekerjaan ana atau luang lingkup kerjana ya si kodi au anil majlisi atawa saking majlis bitawarin kalawan umpet-umpetan aw ta'ajujin atawa ngarasa gagah jaijun iku putusan kang wenang bigeri ubat ukubatillahi ta'ala ing dalam lian siksaan Allah ta'ala. Ingkana lamun ta'ana limuda ini ku tetap kadang kang ngagugat apa hujatun hujah walam yakulan orang ngucap ya mudain ing lapad huwa utawi ya gaib ail gaibu iku mukirun wong kang ikrar bil haqi kalawan hak balidda balik tangaku-ngaku ya si mudain juhudahu kalawan angasna ya gaib wa naulan satune kalakuan iku yaljamu wajib ing ya gaib taslimuhu apa masrahkeun ya hak lahu kadaya mudain al ana ing dalam waktu iki wa naulan satuna ya mudain mutallibuhiku tukang murihe ya si gaib bidalika kalawan mengkanan hak paing kala maka lamun tangucap ya mudain ing lapad huwa mukirun utawi huwa ya gaib iku kang ikrar wa ana utaisun iku ukimu ngadegan isun al hujata ing hujah istidharon karena ngepringadohirkeun mukhafata ayyun karo kalawan wudi arep pentah yun karo den ingkaran ayyun kiro arep pentah ingkar ya si gaib aliyak tuba atadreponta lagi ngirim surat biha kalawan ya hujah sapa al qadi hakim ila qadi baladil gaibi tuma kemaring hakim daerah wong kang gaib lam tusma maka ora den rungu apa hujatuhu hujahna ya si mudain litasrihihi karena ngajelaskeunana mudain bil manafi kalan pirang-pirang nganapikaken li simaiha kade pendengaran si hujah idla faidata karena ora faedah ku kang mujud piang lam ya hujah mal iqraris sumatana iqrar naam kan tenan lam tusma laukana lamun analil ghaibi kota pada kang gaib apa malun hadirun harta kang hadir wa qamalan ngadegaken ya si mudain al bainata ing saksi ala dainihi dain ingata sehutang ya mudai la oranana liyak tubadu ponta nyuratan sopal qadi hakim bihi kalan ya dain ila hakimi baladil ghaib
tuma kemaring hakim daerah kang gaib bal balika liwafiyah udah penta lagi nyumponan ya si kodi hu ing yadain mayaran ya kodi hu ing yadain minus saking ya mal patus mau maka den rungu ya bainah wa ing qala lan sanajan ngucap ya si mudain ing lapad wa mukirun utawi ya gaib kongkang ikrar watus maulan den rungu ya si bainah edan halemaning in atlaqa lamun ngamutlakakan ya si mudain wallahu a'lamu bi muradihi bidalik supaya lebih cepat kapaham lapadna urang rangkaikeun sarangkai sahukum sakodia anu nomor kahiji ya wal qada'u ala ghaibin anil baladi wa ing kana pigeri amalihi ngaluncat jaijun pigeri uqubatillahi ta'ala ing kana limudain hujjatun walam yakul huwa ay al ghaibu mukirun bil haqqi balidda'a juhudahu wa anau yaljamu taslimuhu lahu al ana wa anahu mutallibuhu bidalika titik kadinya Ki Bakar boga hutang para sadaya ka Ki Zaid nilaina aya kana 1 juta na janji dina waktu ngahutang nage bakal dibayar nyaeta tanggal hiji bulan haji isukan janji na rek dibayar tanggal hiji bulan haji keur waktu ngahutang teh pas tanggal hiji bulan haji ditagih tah ku Ki Zaid teh si Bakar nu boga hutangna berarti eta tanggal hiji bulan haji perjanjian ngaranna hulul ari hulul tos dugi kana waktu janji pembayaran ngaranna hulul cek Zaid kar geura bayar hutang sia ka dewek 1 juta Zaid teh si Bakar ngaku-ngaku teu boga hutang cek Bakar saha nu boga hutang ja dewek mah teu rumasa boga hutang cenah ka inta tos betah sampai ka badinya tah bahasa tah Zaid balik bari jeung jengkel ai barang tanggal 2 ieu si Bakar teh leos be teu ngobrol-ngobrol teu bebeja kana si Zaid berangkat saya teh ka Lampung para sadaya ngadengi beja cek tatangga bae bahwa Kang Bakar teh berangkat ka Lampung poe Salasa poe Jumat meureun poe Kemis ditagih poe Jumat berangkat ka Lampung leos begitu ieu Zaid teh lantaran ngarasa dikaburkeun ku Kang Bakar datang ka pengadilan ka Saketi laporan juragan hakim kula rek ngagugat aya naon cenah Kang Bakar urang kampung Badulang boga hutang ka kula sabaraha hutangna 1 juta gedekeun bae leus teh 10 juta umpamana soga hutang ka kula 10 juta janji rek mayar tanggal hiji bulan haji pas ditagih ku kula dina poe Kamis tanggal hiji haji eueuh tanggal 2 gitu eueuh teu ngaku ongkoh bari jeung eueuh poe Jumat berangkat ka Lampung cek hakim anjeun aya saksina bahwa eta si Bakar boga hutang ka anjeun aya cenah tuh ngahajak kula mawa saksina Ahmad jeung Muhammad panggil Ahmad ditanya ku hakim diinterogasi cek hakim Muhammad mohon juragan hakim bener eta si Bakar boga hutang ka si Zaid 10 juta sumuhun abdi duaan anu menyaksikeunana bahwa eta Kang Bakar
boga hutang ka Kang Zaid 10 juta. Lantaran geus datana geus jelas para sadaya saksi aya. Tos taku hakim diponis, cek hakim kemenangan ada di tangan si Zaid bahwa Kang Bakar boga hutang 10 juta ka Kang Zaid. Nu diponis nama, nu diputus hukum, nu diponis teu aya keur gaib geus berangkat ka Lampung. Naon beunang tah hakim para sadaya kira-kira monis hukum anu jalamana anu diponis naku hakim keur geus berangkat ka Lampung model kitulah. Wal qada'u ari mutus hukum hakim ala ghaibin kasih bakar anu geus berangkat teu aya di Badulang anil balad geus ka Lampung eta teh jaizun wenang hukumna teu naon-naon. In kana li mudain hujatun, lamun mudain jalma nu ngagugatna Kang Zaid hujatun boga hujah boga saksi. Boga saksi dua teh Ahmad jeung Muhammad. Kitu eta. Kumaha cenah ieu masih bakarna ge kaburna ka Lampung lain di wilayah saketik keneh ka Lampung ieu mah wa in kana pigeri amalihi sanajan ieu si bakarna nu kabur teh lain di wilayah daerah saketik wilayah hakim tetapi mah ka Lampung teu naon-naon kitu. Jadi kemenangan di tangan Zaid titik taheulanan geus kitu. Walam yakul huwa ail gaibu mukirun bari jeung eta si bakarna teu ngaku-ngaku walam yakul huwa mukirun bari jeung si bakarna cenah cek Zaid teu ngaku-ngaku boga hutang. Balidahu juhudahu balik tah ngaku-ngaku juhud Zaid mah teu boga hutang teu naon ka sia cek bakar teh memeh kaburna. Wa ana yaljamu taslimu lahu al-ana jeung sanyana kalakuan wajib kasih bakar masrahkeun hak si Zaid ayeuna sabab geus datang kana waktu pembayaran. Jangjina ge tanggal 1 bulan haji. Wa anahu mutalibu bidalika jeung waktu tepat ditagih ku si Zaid bakar teh apaan. Jangjina ge tanggal 1 bulan haji. Itu jadi diponisku hukum bahwa Zaid datang ke pengadilan berdasarkan dua saksi bakar boga hutang 10 juta bakar nakeur kabur warisanajan lain kabur di wilayah kecamatan Saketi tapi gaer kaluar dugikeun ka Lampung putusan hakim eta wenang hukumna ge panjang lalakonna ka ditu gitu tah sakitu bae heulanan panjang lalakonna ke obrolanna ka ditu lamun Kang Zaid keukeuh yang dibayar keneken ka hakim culak cileuk aya henteu imahna aya henteu sawahna aya henteu kitu nyeun masalah deui tah mangke kitu. Hiji tah qadiyah nu kadua hayu geura au anil majlisi bitawarrin lantaran au huruf atop wa takriru ayu qala takrirkeun ku urang balikan deui ka ditu wal qada'u awil qada'u an lago ibin anil majlisi ya mah anil majlisi bitawarin zaizun ai tawarin mah ngumpet masalah nama doang tadi kitu percis kitu Zaid jeung bakar kene boga hutang cek Zaid juragan hakim eta Kang Bakar boga hutang ka kula 10 juta kitu jangjina tanggal 1 bulan haji rek mayar barang ditagih ku kula eueuh teu dikeun mayar ka mana buat teu timu ku kula gitu. Terus eta bakarna dipanggil ku hakim teh nyeun surat hansip nu neangkeunana ka dinya ditangkeun ku hansip barang datang ka dinya eueuh nyamuni tawarin nyumput teu panggih imah dikuncian hiji-hiji acan di imah ge keluargana tanyakeun kana tatanggana cek hansip panggih Kang Bakar henteu di dieu eja teu manggih teh tisuk ke cenah eta
jalan pun lagi caang baca tadi pareuma orenganan di jerona aya ngumpet ja endung dipanggil ka kehakiman pasti bakal ditanya ku hakim gitu para sadaya. Datang Hansip cek hakim kumaha Hansip aya teu aya jalan pun lagi caang bae cenah gitu tanyakan ka tatanggana muhun teh nu terang ge hiji-hijina ge tak kitu cenah cek hakim anjeun boga saksina bahwa eta si Bakar boga hutang kasih aya itu cenah Ahmad jeung Muhammad. Dipanggil dua saksi cek dua saksi nguhun juragan hakim kami menyaksikan bahwa eta Kang Bakar boga hutang ka Kang Jad 10 juta entos ponis ku hakim kemenangan ada di tangan Jaid bahwa Bakar boga hutang ka Kang Jaid senilai 10 juta berdasarkan saksi dua Ahmad jeung Muhammad. Kumaha mutus hukumna hakim beunang tanda eta jasi Bakarna eueuh teu hadir ka majelis hukum ngumpet nyamuni di imah wal qada'u ala ghaibin anil majlisi bitawarin zaizun ari mutus hukum ala gaibin Kang Bakarna nu teu aya tina majelis hakim ditawarin lantaran ngumpet di imahna dipanggil ku Hansip di tangan ka iman horeng nyamuni itu diparak itu di lalangitan jaizun putusan hakim kemenangan ada di tangan si Jaid berdasarkan dua saksi bahwa Bakar boga hutang 10 juta eta hukumna wenang ingka nalimudain hujatun lamun Kang Jaidna berdasarkan hujah dua saksi tadi pengadilan Ahmad jeung Muhammad itu walam yakul huwa sarobek itu nama bari jeung teu ngomong si Bakarna ikrar boga hak 10 juta aya di tangan manehna boga si Jaid balida juhudahu balik teu angas si Jaid si Bakarna ku cara ngumpet sedangkan Kang Bakar wajib kudu mayaran lantaran geus tempona jatuh tanggal 1 bulan haji al-ana wa ana mutalibu bidalika Jaid anu nagi jeung setengahna waktuna ieu ngeun Bakarna nyamuni eta putusan juragan hakim berdasarkan dua saksi bahwa Bakar boga hutang ka Kang Jad 10 juta beunang tos titik sagede jebuk eta dua tah qodiahna tah ayo nu katilu nu matak di qodiahkeun ieu lah aya santri ya aya santri. Itu banyak langsung ya padahal tong waka di kasus karena penipuan helanan aya dame jalan musyawarah jan aya imah nang kaya nanaona gitu kan jelema nagih aya di dieu nya lah kelamun karak totalitas sama sekali teu daek mayar aya barangna teu daekeun dijual itu kakarak eta bisa ditaekeun satikat karena penipuan. Nu katilu ya wal qada'u alal ghaibi anil majlisi bit ta'ajjuzin ta'ajjuznya aw ta'azzuzin tak kitu jadi ngeunaheun ke nyurahna ai ta'ajjuz mah ngarasa gagah aya di imah ta'ajjuz ngarasa gagah itu ditagih ku Jaid kalah ngajak gelut jadi para sadaya eker waktu ngahutang kuat leuleus gitu ya yang dibere ieu ngarengek-rengek ira jangjina cek ya insyaallah cek Bakar tanggal hiji cenah Kang dibayar cenah kula nyai kitu mah Kang reus nek hajatan cenah beus teu jadi hutangan 10 juta barang datang kana waktuna barang ditagih ku Jaid waktu menikuat pasang golok segala macam lantaran sieun Jaidna larilah ka pengadilan itu datang ke hakim aya naon numawi cenah Kang Bakar boga hutang ka kula janji tanggal hiji bulan haji ditagih ku kula kalageh ngajak gelut ka kula laju anjeun boga saksi bahwa si Bakar boga hutang ka anjeun aya atuh cenah Ahmad Muhammad
Cek Ahmad Muhammad bener juragan hakim bahwa eta Kang Bakar boga hutang ka Kang Jaid 10 juta kami saksina. Hansip aya naon? Coba panggil Bakar teh ka dieu. Panggil ku Hansip. Komo Hansip? Barang datang ka di polototan, Hansip teh jeung kuru teh apaan? Polototan ku Jaid lulumpatan batur sieun. Komo bareng dicabutkeun ku golok-golok mah. Cek Bakar ayo geura ka dieu kakar segede Hansip dia cenah. Ditigas beungna dia ku aing. Nya Hansip kuru batur aprit-apritan lompat datang ke hakim ka kehakiman naon cenah ieu ngos-ngosan kieu waduh teu sanggup kula rek dipaehan kula cenah ku si Bakar eta ta'ajuz ngaranna nu kitu tanggeus ulah nyeun masalah rame cek hakim geus kieu bae kemenangan ada di tangan Jaid berdasarkan 2 saksi bahwa Kang Bakar boga hutang 10 juta ka anjeun sakitu bae nanti tikeun masalahna ke lamun tadikeun mayar bae tingkatkeun kakara ja aya imahna aya sawahna aya naonna gitu. Lamun teu daek mayar bae kakarak asupkeun kana tahap anu kadua kasebutna penipuan karak anu berwajib teh urusanna mau borgol Allah karim tilu tak masalah nggak sakit doang. Paing kola huwa mukirun wa ana ukimu hujjata istidharon makhofatan ayun kiro kadinya hijita makhofatan ayun kiro lam tusma hujatuhu litasrihi bil manafi lissima'iha idla faidata fiha mal ikrar tadi tema ditanya ku hakim laju eta ngaku boga hutang henteu cek hakim numawi pu teu ngaku boga hutang can teu rumah saboga hutang kumaha lamun barang ditagih ku Jaid cek Jaid Kang Bakar teh pan 5 bulan kamari ngahutang ka kula 10 juta terus janji pan tanggal 1 bulan hajinya mohon cek Bakar ieu tos tanggal 1 ta bulan haji ya poe Kemis ya kumaha urusanana ya puguh heueuh nya can hampura bae kula ge rumasa boga hutang ka anjeun 10 juta ngeun boro-boro mayar hutang ayeuna ge can ngaliwet acan puguh teh eta berarti mukirun paing kola huwa mukirun kumaha lamun eta jasi Bakarna ngaku bahwa soranganna eta boga hutang ngeun boro-boro jeung mayar hutang can ngaliwet keluarga tacan gitu. Kalah dilaporkeun bae umpamana ku Jaid ka kehakiman batur geus rendah diri bahwa ngaku rumah saboga hutang ngeun boro-boro jeung mayaran hutang dahar ge tacan ieu eta ikrar sedang ngaku boga hutang ngaku rumah saboga hutang kalah laporan langsung ke hakim Jaidna cek juragan hakim kulan bener eta si Bakar boga hutang kasih ya bener 10 juta itu aya saksina itu Ahmad Muhammad cek Ahmad Muhammad leres juragan hakim ya pernah ditagih ku sia memeh kade ge nagih heula ngaku teu boga hutang rumah sacenah ngaku boga hutang ngan boro-boro mayaran hutang 10 juta keluarga candahar. Nah, ongkoh-ongkoh batur geus rumah saboga hutang dibawa ke pengadilan berjeng mawa saksi segala macam duaan. Si Ahmad jeung Muhammad teh penyaksikeunana memperkuatkan ucapan Jaid bahwa Bakar boga hutang 10 juta. Eta 2 saksi Ahmad jeung Muhammad teh ku hakim beunang diguguh henteu tah. Wa in qala lamun ngucap paing qala maka lamun ngucap Bakar wa Jaid wa mukirun bahwa si Bakar nageh ngaku cenah boga hutang ka kula ari kula nu mantak datang ka dieu ngalaporkeun ka hakim barjeng mawa saksi mahopatan ayun kiro karena sieun bisi ingkar puguh batur geus ngaku dilaporkeun bari jeung mawa saksi aya eta mangtungkeun saksi bisi cenah ingkar kana hutang denge taulah ta 2 saksi lam tusma hujatu teu ngantik didenge saksina jasa teu disaksian ge batur geus ngaku ieu
Nahan elatna idla faidata pihak mal ikrar siningguhi ngahadirkeun saksi ge beak-beak duit nya bayar saksi meureun ge. Batur rumasa ngaku boga hutang kala ngahadirkeun saksi ka beak-beak duit dibayar henteu ku si bakar. Hutang teh ai ngahadirkeun saksi masa urang geus 500.000 1 juta pan lumayan tuh. Didenge henteu ku hakim saksina jabatur geus ngaku rumasa boga hutang ieu. Tah eta titik sagede kitu geus heulanan. Nu kadua paing qala huwa mukirun wa ana uqimul hujjata istidharon liak tuba tuh awas liak tuba alqadi bihi ila hakimi baladil ghaibi bal liwafiyahu minhu patusma'u datang deui ka kehakiman sanggeusna ditagih teh bakar cek bakar boro-boro mayar hutang Kang Jad hampura kula puguceuna ieu dahar ge tacan ditagih poe Kemis tah ari poe Jumat leos pe umpamana ka Lampung dukarek usah dukarek naon eta bakar ai kalah dibawa ke pengadilan langsung laporan Kang Jaidna bahwa si bakar boga hutang ka kula can mayar keneh bae gitu. Padahal samemeh nage batur ditanya rumasa boga hutang teu bisa mayar heulanan gitu. Ngahadirkeun saksi duaan eta saksi duaan teh cek hakim ditanya siapan geus ngaku si bakar nage boga hutang ka sia kunaon ieu ngahadirkeun saksi sagala macem kumaha tadina cenah ieu eta saksi nu duaan teh ku hakim ditanya bener cek saksi duaan kami saksi nabawa eta Kang Bakar boga hutang ka Kang Jad 10 juta denge ta ulah sami teu ngatik didenge gitu. Ari anjeun kunaon ngahadirkeun saksi cek hakim cenah kana si Jaid liyak tuba tuh al qadi bihi ila hakimi baladil ghaib nu mantak abdi ngahadirkeun saksi ge supaya hakim nulis ka hakim tempat cicingna si bakar di Lampung itu di Kampung Kedongdong. Naon tulisanana menyatakan ini dari hakim kecamatan Saketi gitu menjelaskan bahwa yang namanya bakar umur sekian alamat awal dari Kampung Badulang Kecamatan Kabupaten menyatakan bahwa dia punya hutang kepada Kang Zaid 10 juta. Tata nu mantak kula cenah mawa saksi ge supaya hakim Saketi ngirim surat ka hakim kaditu ka hakim Lampung ka Kedongdong bahwa di Kedongdong teh aya warga Kecamatan Saketi anu kadinya barjeng ninggalkeun hutang 10 juta di kampung supaya kitu cenah kula mah hade bae ku kitu nama ngeun saksi dua mah pungkalur pungka handap ka cantik didenge lantaran awu paedah batur geus ngaku boga hutang ieu watusma'u aidon in atlaqo bisa didenge saksina aidon deui in atlaqo lamun bal kitu li wafiyahu minhu patusma'u nu mantak kula ngahadirkeun saksi geh tadi teh supaya hakim ngiriman surat ke hakim ke Lampung di daerah Kedongdong bahwa didinya aya warga urang Saketi anu ninggalkeun hutang 10 juta di kampung bal balik tah liyuwafiyahu minhu supaya eta hutangna nyata dibayaran ku hakim ieu ku hakim Saketi ta eta lamun kitu ngahadirkeun saksi tujuanana karena supaya dibayaran ku hakim Saketi diperkuatnya eta ku dua saksi maka patus mau saksina beunang didenge para sadaya. Nah, itu tanya. Wa in qala huwa mukirun jacenah teu ngantik make saksi meureun nya jasi bakarna ge memeh barangkat ka Lampung ngaku boga hutang 10 juta sanajan kitu lamun tujuanana Kang Jaid ka kehakiman mawa saksi atas dasar bahwa Kang Bakar boga hutang 10 juta samemeh berangkat ngaku boga hutang memeh berangkat ka Lampung
nu mantak ngahadirkeun saksi supaya ieu hakim saketi nyuratan ka hakim Lampung, nu kadua supaya hakim saketi mangmayarankeun hutang nasi Jaed tim isi bakar ti mana ti harta Kang Bakar anu aya di kampungna teh. Pan karena lamun bakarna geus ka Lampung di dia aya dunjana sawahna imahna kebona embena jeung sajabina eta pan anu berkuasa hakim para sadaya sanajan teu bebeja heula kasih bakar sawahna dijual payu 50 juta 10 juta engke bayarkeun kana si Jaed 30 juta tabungkeun datang nu bogana tinggal mikeun gitu eta tujuanna kitu ya, nu masalah nu ieu mah berarti eta saksi anu dihadirkeun ku Kang Jaed lamun reka supaya kitu cara-carana saksi nuduaan benang digugu ku si hakim teh ya. Wa tusma'u aidon in atlaqo benang digugu ku hakim kesaksianana deui in atlaqo lamun ngamutlakeun ai ngomong mutlak mah bakar henteu ngaku boga hutang ngaku boga hutang henteu teu boga hutang henteu jadi cicing bae ngabetem bae kitu keur waktu ditagihna teh ya. Ngahadirkeun saksi dua ka pangadilan maka eta dua saksi benang digugu ku hakim wa wajaba wallahu a'lam bishawab.